Enggoning mieling poean kamardekaan anu ka-73 Republik Indonesia, PT Kareta Api Indonesia Daop 2 Bandung ngalarapkeun harga tiket 73.000 keur tilu jurusan. Tiket promo merdeka dilarapkeun keur kareta anu miang jarak jauh tur menengah ti Kota Bandung anu hargana sasarina mang Rp100.000. Salila bulan Agustus nyaeta tanggal 13 tepi ka 15 sarta 27 tepi ka 30 Agustus, PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasional 2 Bandung natahareun gebyar tiket promo kamerdekaan. Eta promo teh dilarapkeun keur kareta nu miang ti Bandung nyaeta ka aharina ti Bandung muruka Surabaya Pasar Turi, ka Ciremai Express ti Bandung ngajugjug ka Semarang Tawang, sarta ka Alodaya ti Bandung muruka Solo Balapan. Manajer Humas PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasi 2 Bandung Joni Martinus netelakeun jumlah kursi harga promo anuniti 17 keur sarangkean dilarapkeun keur saban kareta sangkan jumlah kursi anu dijual keur saminggueun tepi ka 470 genep. Harga promo merdeka jauh leuwih murah batan harga nasasari. Dina promo merdeka, sakumna harga tiket anu sasarina mang Rp100.000, kiwari hargana ukur Rp73.000. Berlaku pada 4 kereta api, yaitu kereta api Harina, itu jurusan Bandung-Surabaya, kemudian kereta api Ciremai Express, jurusan Semarang-Tawang, Bandung-Semarang-Tawang, kemudian juga kereta api Lodaya Pagi dan Lodaya Malam, jurusan Bandung-Solo. Nah, keempat kereta api ini, yang tadinya tiketnya ada yang berkisar Rp420.000, ya, kemudian ada yang Rp320.000, saat ini pada promo HUT RI ini tiketnya hanya berkisar atau hanya bernilai Rp73.000. Jadi sesuai dengan hari ulang tahun RI 73 tahun, maka tiketnya pun Rp73.000. Masih cek Joni Martinus, eta promo teh mangrupa salah sahiji wangun apresiasi PT Kereta Api Indonesia minangka badan usaha milik negara anu ngajenan masyarakat anu boga karep numpak kareta sarta ngarah-reah milangkala kamerdekaan anu ka-73 Republik Indonesia. Yuana Kurniawan, Bandung TV.